terima kasih hatur nuhun. Bade salat subuh Nabi Zakaria keluar ti bumi tanpa berburuk sangka. Anjeunna selalu husnudzon, henteu dikira aya naon-naon. Ternyata bumi Nabi Zakaria subuh eta tos dikepung ku masyarakat anu anti agama, anti Islam, anu ngepungna teh jelema anu sering dibantuan ditulungan ku Nabi Zakaria. Padahal begitu keluar ti bumina, Nabi Zakaria ditangkap rame-rame, diborogol di talian, dua panangan dua sampeanana dibengket sekenceng-kencengna. Nabi Zakaria diseret, kemudian beheung Nabi Zakaria diragaji sampai putus. Nu memperlakukan kitu teh kaumna geus maot Nabi Zakaria, mastakana sirahna geus papisah tina anggota badanna, masih belum puas menganiaya Nabi Rasul. Diragaji deui lebah dadana, diragaji deui lebah cangkengna, dimultilasi, dipotong-potong. Nabiullah, Rasul Allah, manusia soleh, sampai kadikitukeun ku kaumna di dunia maut dibunuh bari secara tragis, pembunuhan anu sangat tidak wajar. Berarti di dunia mah Nabi Rasul ogenan seueur nu berakhir dengan kematian. Geus kantenan ari Nabi Rasul nu teraniaya. Tingali deui sejarah ka dieuna, ulama, kiai, para mujtahid sadayana pedah mawa agama alasanana itu mengalami penyiksaan anu sangat dahsyat, dipenjarakan, dicambuk, ditegur ratusan kali tiap hari. Imam Syafi'i pernah dipenjara, dicambuk hanya karena menyebarkan ajaran Islam. Imam Maliki dipenjara, dicambuk, dianiaya, disiksa, ditenggel ratusan kali tiap dinten, kemudian dijebloskan ke kamar penjara, dikeret tanpa dikasih makan dan minum. Padahal anjeunna seorang mujtahid, ulama besar, alasanana kunaon masuk penjara sampai disiksa? Hanya karena menyebarkan ajaran agama Islam. Imam Abu Hanifah, sadaya mujtahid, mengalami nasib yang sama, masuk penjara, teraniaya. Kadienakeun seueur ulama-ulama nu istiqomah dina jalan bener, minimal dicurigai, geus dicurigai, diinteli, dipantau gerakan anak kemana. Komo lamun anu gabung jeung kelompok tertentu, wah makin mengundang kecurigaan. Tetapi orang diperintah ku Allah selalu berharap mudah-mudahan orang mah ku Allah disalamatkeun di dunia, disalamatkeun di akhirat. Cenah aranjeuna para ulama, para kiai, para nabi, para rasul, para pejuang agama, para mujtahid aya anu teraniaya di dunia ku kelompok-kelompok nu teu seneng kana ajaran agama, kaum munafiqin, manusia-manusia anu hasud, kaum zalimin, kaum kufar. Itu justru kanggo naikeun martabat darajat anjeunna di hadapan Allah Ta'ala. Sabab manusia maut, terbunuh atau dibunuh di medan perang atau di tali gantungan atau nabi dieksekusi mati, lamun dibunuhna justru sebagai resiko menyebarkan agama. Mautna justru mengharumkan nama pribadina sareng mengharumkan nama baik keislamanana, sanajan teu sarerea jelema ludeng keur negakeun kebenaran dengan segala resiko. Entak orang masa kalian dipenta duit keur ngabangun madrasah, patungan duit ngabangun masjid, patungan duit keur ngabangun majelis taklim,
patungan duit kerenyian jalan akses supaya laluasa masuk manusia ibadah ke masjid. Mun poek patungan dicaangan jeung bayar listrikna, mun jalana butut patungan minimal di cor beton, lamun jalana leutik digedean kawas kadieu ngan kadieu mah geus hese ieu mah jelema nu gagabah mah pimodareun ieu. Jadi pengorbanan orang mah teu acan sabaraha salasna bae. Pengorbanan orang untuk Islam, pengorbanan orang untuk bela agama, pengorbanan orang sadaya kanggo izul Islam wal muslimin belum ada apa-apanya. Teu acan sabaraha. Urang mau berkorban ku tanaga digawe satakar kebek nyieun masjid nyieun madrasah. Dur asar bobolokot ku kesang capek eureun sapeting sare tibra tanaga mah isuk ge hudang bacak-cak deui. Sim kuring ge geus sababaraha peuting ieu ngaos datang teh subuh we ka imah. Jarakna jauh, sakapun medanna terjal da teu apal. Dalamun apal mah dionang kanu kitu teh sok kudu dipilih abdi mah geus rada kolot mangsa. Mun baheula mah abdi ngaji nepi ka mentas Pulau Jawa, abdi ceramah ka Sumatera, Timiti Palas, Kali Anda, Sumber Jaya, Raja Basa, Belambangan Umpu, Kumawang, Belitang, Bukit Kemuning, terus nepi ka Riau, nepi ka Jambi, nepi ka Bengkulu. Itu daerah objekan abdi ceramah. Dengkeun geus nyangkai ngajengan teu payu ieu. Tak mayarna kudu waras oge. Tapi ngaleut heula ieu macenya. Datang-datang langsung ngaji wae. Sori Imam Syafi'i ningali leuteuk atanapi melong kanu keur nginum komo jelema nu teu wawuh eta hukumna makruh. Tadi ge isin atuh jadi pelong ku saarea nginum ge di deuleu we ku cik sakalian keur nginum mah teh tungkul. Minum deui mengpun teu ditingali. Urang mau berkorban waktu aja ge ayeuna. Sanajin di imah loba seuseheun boga geroheun. Da lain salse euceun ngaji ayeuna rajaban teh di imah ge loba pigaweun tukang dagang belaan nutup warungna. Nu tukang buburu kaluar belaan eureun buburuhna sakalian poe ieu mah darek rajaban. Bapak oge nu keur panen di sawah boga pigawe di kebon eureun ayeuna marajaban. Pengorbanan urang ngabuang waktu sapoe. Sanajan lamun hitung-hitungan ekonomi per hari urang menghasilkan angka uang minimal 50.000, 75.000, 80.000, 100.000. Komo anu penghasilanana leuwih ti sekian ratus ribu masa poe. Ayeuna geus rek wakeun Cilohor wayah kieu eureun keneh keur ngaji heula. Tuh batur mah bebela kana agama teh lain ukur eureun usaha setengah poe nepi ka lohor, di penjara batur, dicambuk, disiksa, dianiaya, nepi ka ditembak mati, diragaji, mati di tali gantungan, dibuang ke penjara, diseret di mana-mana. Tapi syariatna Islam dugi ka ieu kampung naon itu namina hilap deui Lampegan. Bukan abdi ajengan memeh abdi teh sok prakata panitia heula caritakeun ieu lembur teh lembur anu masjidna anu lembaga kegiatanana naon di dieu nah pesantren madrasah diniyah majlis taklim kami abdi apal ari kieu mah datang-datang gek surutu jadi aing teu nyaho tapi geus kaukur masjid madrasahna digandong sagede kieu dina sisi gawir geus sakieu berarti. Untung aya tulisan tuh, tungtung nangan ketinggali pegan na wungkul berarti lampegan ya. Udah kehalangan ti dieu mah. Ya punten ulah kaget ceuceut jelema teh urang Manonjaya tapi ngomongna kieu abdi di Manonjaya itu penumpang. Ikut istri. Pamajikan abdi urang Manonjaya. Abdi lahir di Kulon. Indung abdi nu awewe asli orang Banten orang Tanara.
itu tidak jauh, hanya beberapa ratus meter di makam Syekh Muhammad Nawawi Banten. Kata Nabi, Syekh Muhammad Nawawi Al-Bantani Al-Jawi At-Tanaro, abdi lahir di dinya genep 22 tahun yang lalu. Jadi umur abdi ayeuna genep 22 tahun. Bios ecet nanyakeun bisi hayang nyaho we ieu. Makana geus rada loba ngadahar wiyahna. Suka dukana geus kaalami sadayana. Naon nu diomongkeun ku abdi itu adalah sebetulnya pengalaman pribadi. Tahun 81, 82 abdi padahal masih kene mondok di pesantren. Statusna santri, pelajar di pesantren. Tapi geus payu kana pidato. Bulan Mulud, Samulud, Pinu. Bulan Rajab di kaping hiji nepi ka seep bulan Rajab beurang peuting ngaji we onangan, padahal abdi jadi kiai encan. Komo jadi ulama mah rada jauh ka cida. Sakadar santri pelajar di pesantren tukang ngaji abatasa, tapi ari kana onangan mah keur tilengong mula can payu ka sasaha geus laku. Sampai ayeuna abdi menghitung timimiti abdi naik mimbar memeh kawin nepi ka ayeuna tos hampir 38 tahun jam terbang abdi ceramah. Rumah tangga wae abdi ayeuna geus 36 tahun. Mangkaning jadi tukang pidato mah ti memeh laku ge memeh rumah tangga geus jadi penceramah. Dihitung ku abdi 38 tahun umur abdi kolot di mimbar. Terus ngaji di kampung ieu ke kampung ieu, pindah kecamatan ieu, ganti kabupaten ieu, kadang-kadang di kota, kadang di kampung, sanghabeung nyanghareupan masyarakat petani, sakabeung di nyanghareupan masyarakat intelek, sakabeung di nyanghareupan anu macem-macem. Pada kuah ajengan di Manunjaya dikawinkeun ka istri pilihan anjeun. Abdi mah teu bobogohan, teu wawuh, teu nyaho, teu apal. Ngan kuah ajengan we disaur ka paimaran ta salat isya. Me palio ku dewek didago di paimaran ayeuna kuna pengeras manggil. Cek ate paling mun teh tah mencet teh nganterkeun surat isu ka mana ya. Baru aya kayu putih di Bantun geus biasa. Ek dipencetan bari dibeuseuh. Cicing, aing ngeulin hayang dipencet ayeuna. Ek ngomong isuk cenah siap aing dikawinkeun. Iraha isuk. Kawin cenah. Kasa cenah. Ka awewe cenah kehe dikawin lalaki. Sumuhun cerita awewena orang mana jodoh mah teu kudu apa babel, teu kudu kanu bogo, jodoh mah teu kudu kanu wawu, teu kudu ka parawan, teu kudu ka rana, teu kudu ka kolot, kumaha Allah we nu boga jodoh. Lamun sia beguk ngaji suruh almarhum TKP mantap protes ya, da jodoh mah min Allah. Aing gitu nyaho sarua ajengan isuk teh kumaha isuk balajoan takdir. Namun isuk sia nepi ka win bener nepi ka ijab qabul nikah, tah berarti eta jodoh. Dalam lain jodoh mah memeh subuh ge aya nu ngabatalakeun ieu. Pamohon atuh. Mung teh abdi aya kahoyo. Ai nolak mah moal abdi mah. Komo ieu ajengan nu miwarang. Abdi di Manunjaya teh bareng jeung almarhum jeung Kang Enar. Geus dieu ka mana mah Kang Enar mah abdi hirup keneh alhamdulillah. Garwa Nabi euy sarua baheula teh basa hayang ka geus teh aing nu nganterkeun suratna teh. Ah moal dicaritakeun kabeh mah saeutik. Syukuran Nabi panjang umur nepi ka kiwari alhamdulillah masih kene bisa lumampah. Padahal rencangan ngaji mah tos seueur geus wasala. Hampir babarengan diajar abatasa di Manunjaya teh geus eksep. Ibu sadayana ya bisi kaget pangenna ku abdi carioskeun teh ami ibu bapak gede pertimbangan. Oh dimaklumkeun bae masih ngomongna kieu ge atuh da lain jelema ieu. Mun urang Jawa mah wong
Ai urang itu madukan naon da kitu we dari abdi mah bahasa nepi ka ayeuna sing disebut alus-alus ge kitu we. Teu pernah indung abdi nepi ka maot ngobrolna make nyebut abdi eueuh, nepi ka maot indung abdi ngomongna pasti aing wae. Nepi ka maot pun biang pun bapa baheula mun ngararodo pasti ngomongna aing wae. Itu bahasa sehat, bahasa alus menurut keluarga saya. Ayeuna di dieu dilampugan lamun aya nu nyebat aing saya awon. Lamun aya nu ngomong aing dilampugan saya apa awon? Awon apa saya? Saya awon. Lamun nyebut awon aing moal tulus ngajina ieu turun langsung balik aing. Daripada ngecewakeun nu ngonang mending nyebut saya. Mending ajenganna turun tong tulus ceramah. Saya apa awon? Ah, tulus adik itu mah ngajina. Pokoknya ibu kekeh nyebut awon, turun aing mah terus ngajina. Supaya bisa tapi abdi oge nahan diri. Saya berusaha hiji keur menutupi kekasaran mata abdi ngaji masing di santri ge di Rorombok di pesantren abdi hampir 50% nganggo bahasa nasional pakai bahasa Indonesia. Hiji keur menutupi kekasaran. Anu kaduana memang santri abdi majemuk, aya orang Riau, aya orang Bengkulu, aya di Sumatera Selatan, aya orang Malaysia di Johor, iwal ti orang Lampegan Wungkul, eueuh mah santren di aing. Batur manu montas lautan oge nan data. Geunceup-geunceupan ka karek nyaho ajengan ayeuna aya ngadengewe heula. Oke, mun kaharti ngajina meureun arek masantrenkeun ka ditu cenah teu penting kaharti moal heukeun bae. Man ulah hayang menang deui we ari ongkos narek murah mah nya. Ibu bapak jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, sanyana isuk-isuk ku ajengan ngawinkeun abdi ka awewe pilihanana. Alhamdulillah dugi ka ayeuna geus aya anak. Abdi gaduh anak salapan. Minantu neme opat, incu tinu opat dan neme salapan, sarua jeung jumlah anak nya geus rada heurin we di dapur teh ayeuna mah dihitung-hitung anak salapan, incu salapan, minantu opat geus 22 tambah pamajikan abdi nu awewe hiji 23 abdi we bibitna 24 aya dibere dapur segede kitu ek teu sedek kumaha ba. Jadi lamun abdi bahasa anak kasar tidak ada niat kibir, sanes karena sombong, sanes karena takabur, sanes karena punya kelebihan anu teu aya niat sama sekali. Bukan karena kibir, takabur, tinggi diri, superior, kompleks dan lain sebagainya. Tapi abdi mah bahasana kieu. Ai sunah halus da teu bisa. Ongko gening ari Sunda maloba pisan bahasa teh ceuk. Dimimiti suku, ceker, cokor, babajek, sampean, tutugan, ternyata eta teh hartina sarua, suku-suku keneh. Jeung cek abdi kabeh ge lemes eta teh halus, tinggal cing bener sasaranana ka mana. Lamun kana meja, kursi, naon cocokna? Naon ngaranna? Ieu nu kieu naon ceuk? Tong ngoprek HP wae geura deuleu ka dieu sia teh ku aing teh diolah sak ayu we kan HP ngajedog geura deuleu ka aing ka dieu sia teh kumaha nu kieu teh naon namina tak kitu karena kursi mah meja ngaranna suku lemes henteu halus banyak kudu sampean meja suku meja suku kursi bahasa halus sabab nu disebut sukuna kursi meja. Lamun hayang, ento, meri, paling gede me, doma, ngaranna teh ceker, cokok-cokok kumaha eta maneh salah, ceker. Ngaco urang lepegan ieu. Lamun sapi, muning, kuda, onta, eta mah bahasa halusna cokor. Lemes eta teh, tapi jang sapi. Cokor aya sampean eta mah jang ibu sami kamu bapak-bapak
budak ka indungna atanapi anak ka bapakna katingali siga hideung dina keneungna ma punten cek budakna eta naon tadi sampean katingalina siga aya henteu ngadampal tai kotok bapak teh mah teh nyebutna teh naon sampean eta halus ka inung manya punten mah tadi ceker emak aya monya jadi kurang aja atau mah bapak tuh katingalina cokor bapak monya sing jebra ge sampean da kakolot kumaha ngomongna anak lamun kana gunung ngaranna bahasa halusna tutugan jadi lamun nyebut si anu mah imahna dina suku Gunung Sawal aya deui anu mah lemurna teh dina suku Gunung Galunggung suku Gunung Ciremai lamun orang Sunda nyebut suku gunung eta teh teu apaleun Grimer bahasa Sunda salah ai kana gunung mah ngaranna tutugan lamun kana suku urang komo ka indung bapak sampean lamun kana kursi meja suku lamun me doma hayam ceker lamun sapi muni cokor lamun kana gunung tutugan lamun nojer babajeng abdi teh hese neangan mahana bahasa nu dipake nu matak abdi mah bahasana kieu we lahirna di keluarga kasar dididikna kupun biang kupun bapak nganggo bahasa kasar ieu teh sakieu ge ladang gaul sabot di Manon Jaya apal abdi ka pamajikan ge teu wani abdi menyebut pamajikan mun anu saha eta pun bojo di lemur abdi nepi ka ayeuna lalaki ka pamajikanana telaku kata pamajikan teh di abdi mah ewean bener cing asli lain tak kabur ewean teh pamajikan bahasana ewean di dia mah abdi teu luas ngomong kitu da beda harfi da apal baru dilampukan mah aku jeung di Manon Jaya mata lamun orang kulon jeung orang kulon khusus orang Banten jeung orang Banten papangih di luar daerah heng ngasongkeungeun pasti kaget kok dia di dieu kunaon dia di dieu eweanana orang dieu artina pamajikanana orang dieu jadi mohon maaf beda-beda lembur beda-beda daerah beda budaya beda bahasa mohon dimaklumi lamun abdi bahasana kasar itulah bahasa yang terbaik abdi nu biasana eta terek ngomong kasar ngan bisi kalepasan mohon dibukakan pintu maaf bisa dilanjut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ibu bapak satu acan wafat